kahaja euy. Ya apa ya? Ban muter. Ban muter. Muter tah muter teh sarua di pikiran urang euy eta ku kosong beuteung. Lain kosong beuteung, sia mah kosong saku meureunnan. Urang kosong saku. Apa aing mah segala apa sudah. Carana carana kumaha supaya urang boga duit teh? Cing, boga ide teh maneh. Halus eh kacamata eh. Halus atuh. Poek nian ah caang. Ah, eta geus apa aing mah. Sebagai kacamata eta hade boga ide urang nya. Ah, enak urang boga ide teh. Urang kasih Ayus, Charles. Ayu. Heuh, saya mah hese di nyaman teh, boro-boro penta. Ah, urang hese. Urang tipu kumaha tah? Kieu namanya kulantaran Ayus enak pedit. Enak urang ditipeng, apa sih ditipeng? Ditipeng. Nah, jadi pengemis. Hah? Lain Eh, am teuing apa emang ganteng pisan teu apal ka dewek. Eh, udah segala aing ieu keur heueuh teh. Nya, kita sok urang bereskeun eta nya, bereskeun ku di dinya jadi pengemis, daek lah. Wah, urang kitu. Dan eta mah cuma acting hungkul skenario. Kumaha carana? Aing lapar deui. Eh, sok atuh hayu enak mah nya. Urang coba heula yuk. Heuh, siap yuk. Langit lenglang baya aling-aling ya. Deung sebeuh pagi. Tadi geus bayanan, bayaran ya. Pangabutuh duit loba. Eh, saya di dia bro. Ya ya di Ayo tadi itu Kak Imah. Kira selalu ieu teh pikiran loba duit, tapi kita bukan rencana yang ngeli meri, tapi ieu mah bungangon. Bungangon. Yang ngeli meri tapi ngangon aku remote. Gitu aya tah keur meulina duit. Oh, jadi baru tas euy. Salah di imah gitu. Percaya lah pokoknya mah baru tas. Jadi dinya geus bayaran can? Geus buku euy mah penghulaan Bayanang, geus bayanang. Tah eta. Tah di dinya paling hayang naon, pada urang mah tadi geus bogo hayang meri. Hayang naon? Lantaran apa eta sakitu nya naon lagi yeuh. Itu lain lain nu naon teh. Duit aing apa? Pokoknya mah ini boga hayang ya. Hayang beli motor anu listrik teh geuningan. Tah hayang helikopter, helikopter. Ah, can eta mah emang hayang eta mah ngan posisina ayeuna mah hayang anu motor listrik emang teu meuli. Nu dicas. Tah eta. Ah, tuh teu gaul eta mah nu dicas mah. Kalau kumaha Teu gaul geus loba, ningali geus loba nu dicas mah. Malahan loba nu ngadeng ngabeledug. Ini bisa bisa boga deui berarti. Loba. Wah, atuh Terus nu lain, nu lain. Telat atuh. Nu lain. Aya keneh mah. Emang aya. Siga teh hayang meuli helikopter atau naon we. Tadi mah tadi jiga ieu tadi yang ngangon meuli ku remote, nu ku remote dipencet tombol biru cet cet. Gitu. Eta jalan hayang seperti itu ge rada aneh eta. Udah duit itu numpuk. Kurang ya. Sok da nu wanian minjem ka ieu mah pan apa sorangan eta ge. Pokona kurang lah pokona mah duit diutamakeun deuneu disimpen segala hayang kudu beunang gitu. Nya, urang teh keur masa depan teh panjang nya. Geus puguh we Masa atuh. depan teh panjang. Ah, ayeuna urang urang balik ka imah lah. Rek naon ka imah? Urang ngitung duit. Oh, itu loba. Loba duitna. Duitnya bagian kalelna. Iya. Tah, eta kalau gitu. Nyeri atuh duit aing. Ah, pokona duit mah nyeri moal. Ayo lah, urang ayo. Ayo. Ka imah. Oke. Oh, bagus kieu. Ih, bagus pernah mah. Ganteng dan anu kieu. Eh, si kita halus pengorbanan ya pasti tah yang kadang disebut betul ieu teh. Hayu enak mah urang ini. Eh, teh nyaho ieu si ngapa ieu teh dituiteun. Hayu ah. Sarua ieu Ieu mana ieu teh anu mayar tadi. Bayar naon? Sih, hayang meuli dahareun ge aing mah diasupkeun ka dieu. Dieu dieu pindahkeun ka dieu kitu duit teh. Pan boga ka hayang pokona. Itu saware itu keur dibawa. Ieu mah loba kira nya. Di luar negeri aya duit teh. Lah, sudah ngaboga. Pokona mah kudu aya sih di luar negeri mana-mana ge duit mah. Bisanya. Ayo, sok sok sok. Salto euy. Ieu awak teh lah. Udahlah bisa nu hayangeun ke. Ah, iya. Bere-bere. Pokona mah Nu duit diutamakeun aing mah. Hirup tanpa duit malah hampa. Ngeunah kalau acara naon ayeuna. Undangan acara ieu mah yang udah gunakeun. Nah, udah tuh. Geus tenang, urang geus nyantai, geus senang hirup teh. Duit mah teu wae, ieu mah ulah ulah kabancang duit teh pokokna. Oh, Kabancang itu nu salah ngeunaheun salah gitu. dinya teh gitu. Pokokna mah Duit duit loba aya teh. gitu. Duit teh teh. Subhanahu wa ta'ala. Nyuhunkeun bantosana agan, abdi teh acan imam di SD. Cuman tuh SD modar atuh SD mana? Di SD abdi teh alit acan imam agan. Dan Tuang kita. acan agan. Bisa. Para ulama ngadabatkeun Kamera aduh. Cukup sagigi. Alhamdulillah agan nuhun agan. Ya mangga lah pokokna mah. Tapi sing sehat dari itu. Alhamdulillah pokokna mah urang mah tinggal terbuat. Keparang asik gitu ya. Ujung-ujung aya kamera sugan sugan mulai TV teh. Mana kayak mal balikna gitu. Acara TV beda. Asik. Iya. Salam ini kurang kurang lah. Kurang. Ada lah kan guys. Kurang kurang guys. Jadi duit padang. Oh, Wah, wah, Eta duit kemarin udah bagi-bagi wae urang. Bagi wae, bagi dua ieu, kalau bae ieu. Sabaraha? Hese gede bagi-bagi hal duit tah. Duka duka. Kita gitu sabaraha. Nah, anu kieu. Didinya anu ieu nu gedena, bae urang nu karadieuna lah nya. Nya urang cuma ngabantu pan lain padang. Ya lah 10 poin mah nya. Arti ieu baju. Oh, kok sok lah atuh. Wan. Cuma aja koi. Menang tuh. Ya mah keur nuan piduiteun tadi aya pengemis ka dieu. Aya di dieu mawa naon teh? Aya kamera. Dituduhkeun tadi aya kamera. TV jeung euy urang mah. TV jigana. Tapi gede lebih duit Tak tungguan di dieu. Dinya bakal kamera cicingnya di dieu eta mah. Pengemis. Bos si Egi jeung si Febri ada mah. Nya udah tuh udah bongkok jaki aki. Oh, si Febri jeung si Egi. Nu bener. Bener dipanggil jeung urang. Ningali kieu. Jiga karang nu garelo. Heuh. Pakai training. Heeh. Serius. Aing katipu atuh kieu mah. Tipu kieu mah euy anjir. Di mana ada di mana ada? Duit di loba we kieu. Di dieu ieu mah. Tadi mah di ditu. Ah, lo teh aja. Rugi. Euy, berak duit aing ieu. Tipu emang kieu. Duit geus dibekeun kabeh. Asik. Hasil pokokna mah ieu mah. Hasil pokokna mah ayeuna mah ieu. Padang we. Padang wae hayu. Ayeuna mah. Oh, ieu mah. Oh, aja tambah dieu cek aing ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyungkeun subscribe na karya kanggo nya sedekah lah sedikit mah kitu. Tah ieu nyungkeun ieu ya ditekan Like and comment, Like, share, Subscribe gitu. subscribe. Ada gratis gitu. Nyungkeun gitu Ada nyungkeun yang karya pun Solo. Assalamualaikum dah. Dadah, subscribe.